Aing keur bingung, Mang. Bingung. Heeh, Pan. Nah, nah bingung naon we? Bingung kunaon? Aing keur bingung, Mang. Mikiran bahasa Sundana apa? Naonnya? Naon? Teu naon. Cih, nah jadi nanyakeun di ka aing. Justru eta aing emang can apa? Ih, ieu mah lain. Urang mah teu nanyakeun di ka maneh, San. Soalnya dengan jawaban teh naon? Cih, heueuh naon, Mang? Mana heueuh naon ya, Ling? Heueuh, Mang. Heueuh naon? Heueuh naon? Heueuh naon, Isal? Heuh, urang pan Mang nu nanya teh, nah kumaha ieu mah kalah malik nanya aing mah. Bahasa Sundana apa? Naon? Heueuh naon, Isal? Apa bahasa Sundana naon? Heueuh naon? Sia mana kumaha ditaranya teh? Oh ngalieurkeun aing sarwana sia. Pan heueuh naon? Teh heueuh bahasa Sundana apa naon? Naon? Heueuh naon? Kurang jelas aing ngomong. Ieu mah nepi ka subuh ge moal anggeus hayu we naon? Bahasa Sundana apa teh heueuh naon, Isal? Kumaha? Heuh bahasa Sundana apa naon? Geus lah. Aing kalah ngalieurkeun keur mah. Bingung aing ge sarua. Ieu oding. Bahasa Sundana apa teh naon? Heueuh naon? Yo, sia ulah sarua ngajengkelkeun ya. Heueuh naon? Heueuh naon? Heueuh bahasa Sundana apa teh naon? Heueuh naon? Sia saruana sia mah oding. Nah sia mah jadi ka aing. Pan heueuh naon? Heueuh bahasa Indonesia na, bahasa Sundana apa teh naon? Heueuh naon? Heueuh naon? Sia mah kakak ngalilieur aing goblok. Sia lain ngalieur sia ngajengkelkeun na. Si Isal teh nanya, ai bahasa Sundana apa naon? Heueuh eta naon? Heueuh naon oding, naon? Heueuh naon? Heueuh kumaha teh naon? Heueuh naon apa teh naon oding? Anjing kakak lieur sia mah anjing. Sia anu lieur. Heuh bahasa Indonesia na apa teh naon bahasa Sundana teh ha? Sia di lieur. Balik aing lah. Bang, Lapar. Heueuh lapar euy aing. Hayang dahar itu. Emangnya euy. Nasi padang sih kenapa kenapa? Mang, Nasi padang. daek teh meuli Daek meuli dua nya. Heuh, sok, meuli dua ya. Lapar mah sarua. Duanya, urang mah sing lada. Sing lada jeung gepuk mah. Heuh. Nah, mahal gitu 25.000. Coba dua bungkus. Aing ngaboga dunungan teh euy. Lah. Nah, mun di jaket bari di helm euy. Nah, pan deket di kawali. Aku mah. Nah, kemana si Ajo teh nya? Aing mah geus lila teuing teh. Banyak bensin gitu motorna. Lah, era aku tapi lamun banyak bensin mah. Saloba bensin mah. Eh, anjing teh aku. Ah, aing geus lapar teu kuat ya. Ih, tadi angkat atuh nya. John, di mana? Aing nyasar Sal. Tuh coba beakeun bensin ngadorong motor tuh. Teuing di mana ya aing ya? Teuing nepi di mana? Di mana eta? Teuing bu, kira ya aja mah yang nanyakeun ya. Cih, nah kumaha tuh? Ah, itu di paling mananya? Ah? Ini di komplek Permata Indah, Bang. Anjing Sal. Tuh, geus ngomongna bahasa Sunda, ayo bahasa Indonesia ngomongna euy. Aing jauh meureunnan. Bang, kalau ke Padang masih jauh nggak, Bang? Wah, ke Padang masih jauh, harus naik pesawat tuh, Bang, kalau ke Padang. Sal, aku mah mere duit mah 25.000. Cih, nah kumaha na kalah ka Padang? Ke Padang lain nasi Padang, pan bener kudu ka Padang lain. Ka rumah makan Padang. Nah kalah ka Padang. Ih. Aduh, aing mah euy kumaha ieu aing jeung Nah kumaha? Eta geus di mana eta cenah? Tangerang cenah. Anjing. Kakak tapi Tangerang, kumaha ieu aing coba beakeun bensin. Nginjem heula kitu ka si abang nu bieu. Cing bikeun heula tah ka si abang nu bieu bikeun. HP-na. Bang, bang, ini bos saya nih mau ngomong nih, ini pegang bang. Apa, Bang? Ada apa, Bang? Ada apa? Pukulin aja dia, Bang. Dia bangsat hayam, jangan dikasih pulang. Yang benar, yang benar. Bagong teh. Keur mah aing lapar, ngarudatkeun si Ajo, si Ajo na kalah ka Padangnya. Naon teuing, ih anjing.